Mahar anu kacida mahalna. Biasana kaum wanoja nalika nikah bakal ngarasa sugema jeung bagjana upama nampi mahar atawa mas kawin kudu mahal ajen jeung hargana. Boh mangrupa perhiasan tina emas, inten, berlian, atawa barang mahal sejenna saperti ku kendaraan, tanah atawa imah. Tangtu anu janten sepuhna ngarasa panuju, atuh dulur-dulurna milu syukur, baraya jeung tatangga pasti pada kabitakna teh. Sabab loba jeung mahalna mahar sok jadi ukuran ajen harkat jeung martabat di masyarakat. Tapi pikeun Rumaisa putri Milhan atawa katelahna Ummu Sulaim benten deui pandanganana. Ummu Sulaim teh wanoja Madinah, kacida katajina ku ajaran Islam. Saparantos lebet Islam, buleud sareng mantap dina manahna hoyong ngajak caroge sareng putrana pikeun lebet Islam. Dina hiji kasempetan anjeunna nyarios ka carogena anu namina Malik putra Nadir. Kang, naha akang teu kabita sasarangan sareng abdi lebet Islam? Nguping cariosan jeung patarosan istrina kitu, Malik lain narima, tapi kalakah ngambek bari nyentak ngajawab, "He, Ummu Sulaim, nah anjeun rek ninggalkeun agama karuhun urang?" Ummu Sulaim ngawaler bari tetep tenang, "Kang, abdi mah tos panceg bade pasrah sumerah diri kana agama Allah." Teras bari ngalieu ka putrana anu namina Anas, harita masih keneh alit. Bade ngajarkeun 2 kalimah syahadat. Pokna teh, anaking sok geura ucapkeun asyhadu alla ilaha illallah. Anu hartosna teu aya deui pangeran anu wajib disembah anging Allah. Nguping cariosan ibuna kitu, Anas putrana nurutan ngucapkeun asyhadu alla ilaha illallah. Tas kitu Ummu Sulaim ngabulangkeun deui kalimah anu kadua, sok ku hidep ucapkeun deui wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sareng abdi nyaksi yen Muhammad eta utusan Allah. Gancang Anas nurutan ngucapkeun deui wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah lancar pisan duanana ayeuna tos resmi ngagem agama Islam. Eta kajadian kitu teh lumangsungna dipayuneun Malik. Atuh Malik beuki kacida ambekna. Manehna nyarita bari nyentak tarik pisan. "He, Ummu Sulaim, nanaonan ieu teh? Anjeun bet wani-wani ngaruksak akidah budak." "Kang, teu pisan-pisan. Abdi sanes ngaruksak akidah budak. Malah abdi ngusahakeun ngabingbing kana jalan anu leres, jalan anu dipikari ku Allah Subhanahu wa taala." Cenah jawabna tandes pisan. Nguping jawaban istina, Malik ngarasa kadesek. Nyati harita rumah tanggana jadi teu harmonis. Mineng riributan, papaseaan. Malik bin Nadir beuki kadesek. Tungtungna manehna luas. Ninggalkeun anak pamajikan indit ka negeri Sam, nepikeun ka maot di ditu. Dina hiji dinten, Ummu Sulaim kasumpingan tamu. Hiji pameget, gagah sinatria, kawentar beunghar, dermawar, tur terpandang di masyarakat.
Ngan saur emutan Ummu Sulaim, aya hanjakalna ieu tamu teh, ieu pameget teh nyaeta teu acan lebet Islam. Eta pameget namina Abu Thalhah. Maksud sumping ke Ummu Sulaim teh bade ngalamar kanggo piistrieun. Yeuh Ummu Sulaim naha salira kersa ditikah ku akang, saur Abu Thalhah ati-ati pisan. Nguping kitu Ummu Sulaim ngawaler. Salaresna pameget sapertos akang teu pantes upami lamaranana ditolak ku abdi. Tapi abdi teu tiasa nikah sareng salira, margi salira teu acan janten muslim. Kitu pokna teh. Abu Thalhah kacida ngagebegna nguping waleran ti Ummu Sulaim. Manehna teu nyangka saeutik oge bakal ditolak lamaranana, sabab wanoja-wanoja sejenna mah pada haroyongeun ditikah ku anjeunna teh. Tapi naha ari Ummu Sulaim beda tinu sejen. Panasaran, cingan, urang bibita ku harta atawa perhiasan, sugan we hatena leah jadi daek narima lamaranana. Yeuh Ummu Sulaim bisi anjeun aya kapalai mangga carioskeun. Pasti baris dicumponan asal salira kersa nampi lamaran ti akang. Bilih hoyong anu koneng atanapi anu bodas, bilih hoyong emas atanapi perak, sok wakca balaka carioskeun, pasti baris ditedunan, saurna. Ditawisan kitu teh Ummu Sulaim gigideg. Abu Thalhah bingung, teras anjeunna nyarios deui. Atanapi bilih hoyong ku mangrupi barang anu sanes, umpamana hoyong kendaraan, tanah, atanapi bumi. Abu Thalhah naras deui. Tapi deui Ummu Sulaim gigideg, tandana teu kabita sakedik oge. Abu Thalhah makin bingung. Aduh akang hapunten, sanes abdi teu hoyong, sanes abdi teu kabita, tapi demi Allah, upami salira keresa lebet Islam, nya abdi ridho janten istri akang. Sok sanaos teu nganggo emas, teu nganggo perak, atanapi teu nganggo harta sanesna, cekap kaislaman anjeun janten mahar kanggo abdi, saur Ummu Sulaim daria naker. Nguping cariosan kitu Abu Thalhah ngan ukur bisa nyarita dina jero hatena. Kakara sapanjang nyunyuhun hulu nu ieu aya wanoja unik saperti Ummu Sulaim. Antukna saparantos diemut-emut Abu Thalhah nyaluyuan kana kahoyong Ummu Sulaim sarta antukna anjeunna lebet Islam. Ngucapkeun 2 kalimah sahadat. Teu lami ti harita duanana lajeng nikah kalayan aya widi heula ti putra Ummu Sulaim nyaeta Anas bin Malik. Saterasna dina sejarah kacatet yen suami istri anu mulia eta teh aktif dina dakwah sareng jihad ngabela Islam dugi kaduanana pupus. Sedengkeun Anas bin Malik kawentar minangka sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu janten perawi hadis anu kacida nyong colangna. Baraya sadayana
Cak sakitu heula carita sejarahna. Mugia manfaat.